Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Iwatu iman rahimakumullah, ngalajengkeun hanca tafsir ayatul ahkam tina kitab Rawa'iul Bayan karya Muhammad Ali As-Sabuni. Ayeuna urang lincak di surah Ali Imran ayat 86 sareng 87. Ieu kantos dibahas dina tafsir amna nya nuju subuh. Jadi eta mah berkaitan sareng isi tentang ayatnya, tentang penjelasan dan tafsir dari ayatnya. Nah, sekarang kita tinjau dari segi hukumnya, hukum tentang ayat ini. Ayatnya berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin. Fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana aminan walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilaihi sabila wa man kafara fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Nah, inna awwala baitin, sesungguhnya rumah pertama, rumah ibadah dimaksud, wudi'a lin-nasi yang diletakkan, dibangun untuk manusia itu, lalladzi bi Bakkata mubarakan, ada di Bakkah yang diberi berkah, wahudan, dan juga jadi petunjuk lil alamina, untuk semesta alam. Fihi, di dalam rumah tersebut, ayatun bayyinatun, ada tanda-tanda yang jelas, maqamu Ibrahim, ada makam Ibrahim, tempat berdirinya Nabi Ibrahim ketika meletakkan batu pondasi Ka'bah. Wa man dakhalahu, dan barang siapa yang memasukinya Bakkah itu, kana aminan, ia menjadi orang yang aman. Walillahi, dan atas Allah, ala nasi, bagi manusia, hijjul baiti, kewajiban melaksanakan haji ke Baitullah, man istata'a, siapa yang mampu, ilaihi, menghadapnya, sabilan, di jalan, wa man kafara, dan barang siapa yang kafir, fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin, siapa yang kafir tidak mau beribadah haji, fa innallaha ghaniyyun 'anil 'alamin, maka Allah maha kaya atas segala alam. Ikhwati barakallahu, anu jadi pokok pembahasanana ayat 87 tentang kewajiban haji di dalam Islam. Kami kapungkur di surah Al-Baqarah mah perintah untuk menyempurnakan ibadah haji. Kalimatna wa atimul hajja wal umrata lillah. Berarti eta mah kanggo anu bade ngalaksanakeun ibadah haji jeung umrah. Ayo kewajiban haji dina Islam kanggo saha? Jangan mampu wae. Kanggo anu mengaku Islam, ada kewajiban untuk melaksanakan ibadah haji. Nah, orang sok nemutan cenanya parenta dina agama teh logis teu. Ciga ibu benternya bobos hitut, anu hitut tekan imbit, terus we urang wudu nu dikumbah tarai, katanya tah logis tuh. Masuk akal tuh. Henteu kunaon? Teu nyambung. Jadi nu dimaksud logis ku urang mah kitu. Jadi nu diparentah teh kudu kaharti, eta logis nanya. Nah, cing Bu, ai mencit sapi jeung mencit hayam logis tuh.
keur kurban logis logis we mencit mah persembahan ke Allah. Nah tuh teu meunang ku hayam. Hah? Nya kan ieu teh keur nyamutan parentah Allah logis teu. Nya kunaon make teu kenging ku hayam atuh. Da sayam ge sarua. Hah? Tong kana dinya kan keur nyamutan ka harti teu gitu. Masuk akal teu. Cing ai diparentah mencit sapi atawa domba keur kurban logis eta? Kunaon make logis? Banyak. Emang hayam teu leuwih banyak? Hayam ge aya nu gede kalkun atawa misalna teh nya hayamna hiji leutik lamun sa RT hayamna lamun misalna hayamna sa gudang kan loba. Mun praktis kene eta. Jadi logisna teh kumaha? Logis teh mencit hayam atawa mencit sapi? Hah? Logis mah mencitna semuanya. Tah nu dimaksud logis dina agama mah kieu. Urang diparentah mencit hayam atawa mencit sapi mun kurban atawa domba atawa onta. Aya sapi onta jeung domba na. Lamun dititah mencit sapi di alam dunia eueuh sapina logis teu? Tah eta teu logis teh. Nya. Jadi lamun urang diparentah ku Allah mencit domba atawa sapi atawa onta logis? Kunaon make logis? Ya ontana. Tanya Allah miwarang salat ka jelema logis? Kunaon? Aya jelema. Atau bandinganna mun Allah nita salat ka monyet logis? Kunaon? Kan aya monyetna. So, tadi aya alasan aya jelema. Kunaon? Akulat? Mohon kunaon teu logis lamun monyet dititah salat? Teu boga akal, teu bisaeun salat. Lamun mun Allah nitah salat ka jelema logis naha? Da jelema boga akal, ngarti jeung bisa ngalakukeun salat. Ta eta logis dina agama mah. Hah? Eta mah lain salat. Heeh, da teu wudu heula si eta mah. Dan bener mah wudu heula salat. Salat mah mayun ka kiblat, nutup aurat. Eta kakara salat. Nah, maka ibati rahimakumullah, yang logis itu menurut agama adalah itu. So, Allah miwarang zakat 2,5%. Logis tuh. Kunaon make logis? Kantong gitu. Lain keuntungan lebih dari itu, sabab duitna aya. Lamun duitna eueuh mah wajib zakat. Nah, jadi urang mah logis teh pagaweanana kudu kaharti. Karau eta teh disangkana teh sebagai logis. Padahal anu kitu mah mun mudah kudu kitu, jama teh da biheung daek ngalakukeun parentah. Nya. Biheung. Salat teh kunaon make ngangkat panangan? Oh, ngangkat panangan teh itu membuat urat-urat saraf menjadi rileks. Oh, kakana daek salat cenah ieu mah. Lamun teu kaharti mah mun salat, da kana naonan salat kitu. Kunaon make sujud? Sabab sujud itu membuat aliran oksigen ke otak itu menjadi banyak dan itu menyehatkan. Kakara daek salat. Lamun teu kitu mah teu daek. Eta mah lain logis. Da logisna parentah mah lamun nu diparentahkeun jeung nu diparentah teh ngarti jeung bisa ngalakukeun eta nu disebut logis dina agama. Ayeuna Allah miwarang ibadah haji ka Makkah logis teu? Kunaon logisna?
Hah? Mekahna aya. Terus nu di titana bisa ka Mekah? Tuh, eta eta terus we logis sakitu. Tong kunaon make ka Mekah teu ka Tegal kan leuwih deukeut. Cek urang. Mun cek urang ditu leuwih jauh gitu nya. Jadi logis nama dina ibadah haji nu diparentah jeung nu diparentahkeun teh aya eta logis. Gitu nya. Nah, rahimahumullah, ayat ini perintah tentang kewajiban haji di dalam Islam. Sebelumnya diawali dulu dengan inna awwala baitin wudi'a lin-nasi. Sesungguhnya rumah yang dibangun untuk manusia. Sebelum dibangun Ka'bah, rumah itu banyak, tapi tidak ada yang dikhususkan sebagai rumah ibadah. Rumah ibadah pertama itu hanya di Mekah, di Bakkah. Nah, lalladzi bi Bakkah mubarakan adalah yang ada di Bakkah mubarakan. Bakkah itu watiman rahimahumullah ada yang menyebutkan Mekah. Tapi kan Bakkah jeung Mekah teh eta teh hukumna beda. Teu kabeh Mekah Bakkah. Kan ieu teh Bakkah teh naon ieu teh? Rumah ibadah. Rumah ibadahnya rumah ibadah. Lamun Bakkah teh Mekah berarti semua yang ada di Mekah itu rumah ibadah, itu tidak masuk. Berarti lamun disebutkan lalladzi bi Bakkah itu Bakkah yang mana? Sebenarnya maksudnya adalah Masjidil Haram atau lebih spesifik lagi Ka'bah. Bakkah itu dari kalimatnya itu pasedek-sedek, eurin pasedek-sedek. Jadi lamun misalnya ibu di pasar jalanna sempit, jelema loba, pasedek-sedek, nu itu hayang ka dieu, nu dieu hayang ka ditu, tah pasedek-sedek. Kita dina bahasa Arab disebutna tabaka. Pasedek-sedek eurin. Ternyata ini disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala disebut Bakkah. Padahal baheula keur dibangunan sepi. Tapi ternyata setelah Nabi Ibrahim berdoa faj'al afidatan minan nasi tahwi ilaihi warzuqhum minas samarat jeung saterasna, ya Allah jadikan hati-hati manusia itu dari manapun juga tertarik ingin mendatangi kota ini, ingin mendatangi Ka'bah ini. Ternyata kadieu nembe we karaos bagaimana pasedak-sedakna kota Mekah, terutama di Bakkahna. Nepikeun kapunten hiji waktos mah di Baitullah istri bisa aya di payuneun pameget sapna. Karas tuh. Makatos haji atau umroh. Nya, karas. Nya kan ieu teh nu payunan misalnya lalaki hungkul payunan Ka'bah. Terus saya sap istri. Aya tukang aya kana salat. Istri pameget. Campur malahan mah cenanya. Nah, mata Fatimah rahimahumullah kekhususan saja di tempat Bakkah ini, tempat Masjidil Haram itu sampai karena pas sedak-sedak hiji waktos mah istri di payuneun pameget. Padahal dalam sab yang normal Rasulullah SAW melarang perempuan berada di depan saf laki-laki. Malah disebut saf panggorengna keur istri mah nu panghareupna. Lamun saf lalaki nu pangtukangna, panggorengna teh gitu nya. Nah, maka Timar itu disebut dengan Bakkah. Mubarakan disebut sebagai kota atau tempat yang diberkahi itu. Kata Muhammad Ali As-Sabuni, berkah itu ada dua. Satu berkah hissiyah, berkah yang bisa dirasakan oleh panca indera. Apa itu berkah dari Ka'bah itu? Kita bisa melihat bagaimana banyaknya makanan, banyaknya orang yang mendatangi, kemudian juga perputaran uang itu di sana sangat banyak, katanya. Nah, nepikeun ka Fatimah rahimahumullah tong wakamah orang Islam, orang non muslim oge kabagean.
dipaparin kenang-kenangan tinu umroh atau napi tinu haji. Tah tulisanna made in Cina. Ya, bahkan cenapun tanya kertas BY oge nu nyieunna teh ti ditu. Cina. Nah, iwat timar rahimakumullah itu berkah yang sifatnya itu hisyah. Jadi bagaimana perkembangan pembangunan Masjidil Haram, kota Mekah dan sekitarnya itu, padahal dulu itu tandus di goiri di zar'in inda baitikal muharram. Jadi di sekeliling rumah Allah yang diharamkan itu adalah goiri di zar'in, tanah tandus yang tidak mempunyai tanaman sama sekali. Diberkahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk keluarnya air Zam-Zam. Zam-Zam itu adalah berkah yang abadi dari Allah Subhanahu wa taala. Dan juga ibadah hissiyah, dan juga berkah maknawiyah. Berkah maknawiyahnya itu tadi disebutkan bahwa orang-orang di penjuru dunia itu ingin mendatangi ke Ka'bah. Tidak ada di dalam catatan sejarah manapun suatu tempat yang paling banyak dan paling diminati di muka bumi kecuali Ka'bah. Di mana ketika musim haji 6 sampai 7 jamaah melakukan ibadah haji di tempat itu secara bersamaan. Itu teu aya di tempat lain nepikeun ka siga kitu. Eta teh berkah maknawiyah. Berarti merenanya eta teh lamun musim hajina tos seueur, lamun wisatawan mah 7 juta sekali datang, bayangkeun penginapan, pajak, makanan, oleh-oleh, nu markiran. Di Indonesia nu bus, kabeh pokona mah bagian berkahna pikeun ka kitu. Urang oge lamun aya anu datang artis kan kabagean nepikeun ka tukang cangcimen, cang paci, ramen, teh kabaragean geus puguhnya nu gede-gede nama. Nah, itu yang disebut dengan berkah maknawiyah. Mun emot-emot hirup urangnya berkahna teh aya nu hisyah, aya nu maknawiyah, karaos teh. Kadang urang berkah teh secara hisyah, imah hade tuangan raos, tapi cantang tuh berkah manawiyahna. Tuang raos, tapi orang sadayana teu tiasa nuang. Eta teh disebut naon? Teu karasa berkah manawiyahna. Bobi sae tapi teu ka calikan. Eta teh teu karaos berkah manawiyahna. Utamina keur dina raraga syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Nah, ihwatimar rahimakumullah wa hudan lil alamin, juga jadi petunjuk untuk seluruh alam. Karena Ka'bah itu dijadikan kiblat umat Islam untuk beribadah. Jangankan yang di Mekah, yang di luar negeri pun juga harus menghadap ke kiblat. Jangankan yang tahu, yang tidak tahu pun juga harus menghadap kiblat. Jangankan yang hidup, yang mati pun juga harus menghadap ke kiblat. Tuh berkahna nepi ka kitu. Allah Subhanahu wa taala jadi petunjuk bagi manusia, Nah, bahkan disebutkan di bumi itu ada rumah Allah yang dikelilingi dengan tawaf oleh seluruh manusia. Nu deukeut mah tawaf di dinya ibadah, nu jauh mah di seluruh dunia semua ketika sholat menghadap ke arah kiblat, ke Ka'bah semuanya. Bahkan ternyata menurut penelitian, karena berjalannya matahari, kemudian bumi pun berputar sehingga waktu itu terus berbedanya. Angkat di dieu ka Bandung, ka Cianjur, ka Bandung Barat 6 menit, kabelah ditu Cianjur 2 menit, ka Depok, ka Bogor 3 menit, Jakarta 5 menit, terus teteh muter sadayana nepikeun ka adzan itu tidak pernah berhenti. Dan yang sholat pun juga berarti kalau adzannya terus menerus itu di dunia tidak ada yang pernah berhenti sholat. Muter kabeh mayun ka Ka'bah. Berkahnya sampai seperti itu oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya itu
disebutkan sebagai Baitullah, rumah Allah yang ditawafi oleh penduduk bumi. Itu ternyata kata para ulama menurut hadis Rasul sejajar dengan Baitul Ma'mur di langit. Yang surat aturnya batur wa kitabim mastur fi raqim mansur wal baitil ma'mur. Nah, ada Baitul Ma'mur di langit yang sama ditawafi oleh para malaikat. Yusabbihuna bihamdihi yatufuna. Dugikeun kanggo rilingan di Baitul Ma'mur para malaikat sebagaimana penduduk di bumi kaum mukminin itu beribadah salat dan ibadah haji tawaf di Baitul Ma'mur. Tuhnya jadi umat imar rahimakumullah kudu pantes lah gitu. Mun urang hayang abus ka surga nya kudu pantes jadi penghuni surga. Namun orang hayang jadi penghuni neraka sarua kudu pantes. Entak lamun aya jelema keur balak sentreng beuki judi, beuki mabok, tara daek salatnya, dahar anu haram, bae antepkeun keur manteskeun maneh jadi antepkeun deui. Lamun urang ikhtiar ibadah salat itunya teras naon dugikeun ka berjamaah, dugikeun ka ngaos berbuat baik, urang teh keur ikhtiar manteskeun sangkan pantes abus ka surga. Dan norek abus ka surga ka neraka ge kudu pantes. Atuh teu pantes abus kana neraka jelema tukang salat, teu pantes. Sakumaha moal pantes jelema tukang mabok abus neraka. Semuanya sedang memantaskan diri masing-masing erek jadi penghuni nu mana. Salah sawesna kieu ngimetanana mun urang masih kene aya dendam, goreng hate, goreng sangka kitunya ka batur, ta eta teh teu pantes keur penduduk surga. Teu pantes kudu dileungitkeun. Sabab lamun teu dileungitkeun kan eta mah pantesna teh keur penduduk payahna kade. Ta kudu cing bersih hate, legowo, ngahampura supaya urang pantes jadi penghuni surga. Da penghuni surga mah tidak mempunyai sifat-sifat itu. Nu boga sifat-sifat itu mah saha? Neraka. Kada emot tugikeun ka dinya. Nah, ikhwati iman rahimakumullah. Kemudian oleh Allah Subhanahu wa taala fihi ayatun bayyinatun. Di sana itu ada ayat-ayat yang jelas. Di antaranya maqam Ibrahim adalah tempat berdirinya Ibrahim ketika mendirikan fondasi untuk Ka'bah. Wa man dakhalahu, dan siapa yang masuk ke dalam Baitullah itu, ke dalam Bakkah itu, dia dalam keadaan aman. Aman teh tidak akan terkena oleh serangan musuh, tidak akan terkena oleh gangguan musuh karena dilindungi. Itu tanah haram, tidak diperbolehkan untuk berperang. Jangankan berperang, pas lagi kan teu meunang di tanah haram, kena dam. Barulah walillahi ala nasi hiju baiti, dan untuk Allah lah bagi manusia mewajibkan hiju baiti, berhaji ke Baitullah, manistata'a ilaihi sabila, siapa yang mampu di jalannya. Apa yang dimaksud dengan kemampuan di jalan Allah? Maka kata Rasul, al-jad warrahilah. Jad itu perbekalan, yang kedua ar-rahilah itu adalah kendaraan. Maksudnya kudu boga bekal fisik pesak, nanti fisik pesaknya psikis sebenarnya teras oke keda aya kemampuan di jalannya untuk biaya selama di perjalanan kuat. Nah, itu kewajiban orang-orang yang haji. Dan barang siapa yang kafir tidak mau beribadah haji padahal dia mampu, fa innallaha ghaniyun 'anil alamin. Allah itu maha kaya atas segala alam, tidak akan berkurang kemuliaan Allah karena ada orang yang tidak mau ibadah haji. Bahkan ku Allah disebut nanti kafir. Ada kafirna lain kafir iman ke Allah, tapi kafir menolak syariat
Allah, menolak perintah Allah padahal dia mampu. Nah, Hamad ibnu Salamah meriwayatkan dari Atha ibnu Sa'id, dari Sa'id ibnu Jubair, dari Ibnu Abbas radhiyallahu an, yang mengatakan bahwa batas Mekah itu mulai dari Al-Fajr sampai Ta'nim, sedangkan Bakah batasnya dari Baitullah sampai ke Al-Batta. Ternyata jadi aya batasna, ieu mah kedah terusnya kedah penelitian langsung lanjut. Ikrimah dalam satu ayat, satu riwayat, dan Maimun ibnu Mihran mengatakan bahwa Baitullah dan sekitarnya dinamakan Bakkah, sedangkan selain itu dinamakan Makkah. Jadi yang Bakkah itulah yang disebutkan sebagai awala baitin wudi'a linnasi, sedangkan selainnya itu disebut Makkah. Tete hotel payunan Masjidil Haram teh namanya? Hotel Tower nah? Oh, nyata tower. Naon namina teh? Nya tower-toweran kitu nya. Clock tower eta masukna ka Bakkah teu? Tanah haram bukan? Masjidil Haram bukan? Nah, itu dibatasi itu. Karena katanya sampai ke Bakkah itu adalah sekitarnya dan dinamakan Bakkah. Nah, Ibnu Katsir membawakan keterangan dari Umar bin Khattab radhiyallahu an. Ini tentang siapa? Tentang orang yang tidak beribadah haji padahal mampu. Ana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yaqul. Sesungguhnya Umar bin Khattab, semoga Allah meridhai kepadanya, ia berkata, "Man ataqal hajja, siapa yang mampu berhaji, falam yahujja, tapi dia tidak melaksanakan haji, fasawaun alaihi, maka sama saja baginya Yahudiyan, sebagai orang Yahudi, mata au nasraniyan, matinya itu sama saja dia mau mati Yahudi atau Nasrani." Duh, beratnya. Karena kan Yahudi dan Nasrani jangankan untuk ibadah ke Baitullah, menghadap ketika ibadah juga ke Baitullah menolak, komode ibadah haji. Tah, orang Islam nu mampu tapi teu ngalaksanakeun ibadah haji, kade naon bedana jeung Yahudi jeung Nasrani maotna teh. Duh, beratnya. Berat itu ya. Nah, oleh karena itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ta'ajjalu ilal haji, bersegeralah kalian mengerjakan ibadah haji, yakni al-faridata, yaitu haji yang wajib. Fa inna ahadakum, karena sesungguhnya salah seorang di antara kalian itu la yadri, tidak tahu, maya aridulahu, apa yang akan menghalangi haji di masa yang akan datang. Adin kengke gitunya, da orang tak apa. Contoh kemarin ketika terjadi corona, atau orang negeri, atau aya anu teu damang, atau apapun itu yang menghalangi ibadah haji, mata geus aya kamampuan mah tong loba nyemut langsung we ibadah haji. Sadaya mah da aya waiting list teh kuota haji, nah minimal tos dibayarkeun haji. Berarti urang tos niat tos gaduh kursinya, tos gaduh kursi keun angkat tama eta mah Allah Subhanahu wa taala nu nangtos. Bahkan ku ayat ieu mah jami-jami anu beunghar istilahna mah hartana cukup untuk melaksanakan ONH plus yang tenggang waktu tunggunya hanya sekitar 2 tahunan ya. Setahun 2 tahun 3 tahunan itu kadinya kudu daftarna teh tibatan anu menunggu sampai puluhan atau belasan tahun. Ibadah haji itu tidak dipayunkeun. Nah, maka ikhwatibar rahimakumullah, ini yang disebut dengan kewajiban haji di dalam Islam. Jadi haji itu wajib bagi orang yang sudah mampu. Bahkan Umar bin Khattab radhiyallahu an itu pernah sampai memeriksa siapa yang belum ibadah haji, rek ditunggu sesekalian. Itu sampai seperti itu. Nyatu pepuji salat mah hesenya yang anak-anak ya nu can haji can haji diteangan ku Umar bin Khattab. San can haji kan anjeun mah geus mampu na teh ibadah haji.
aduh saya belum sanggup. Kenapa? Saya belum layak. Bu, ai kelayakan can bager, can rumasa soleh mah justru mudah-mudahan ku ibadah haji orang jadi sok. Jadi lamun orang nungguan bager terus ibadah, aduh mah ibadah tuh. Mun can salat, can bager euy. Kewe sok. Can bager. Jadi salat ulang jadi bager. Mun dikersakeun salat tapi can bager ge minimal anjeun geus dia musna. Lain gara salat atuh ke eta can bager. Neng kunaon teh can ditiung. Aduh can sia. Aduh cenah isin keneh abi mah masih keneh resep keneh itu ieu cenahnya teu pantes. Ameh jadi bager jadi pantes ditiung heula. Sanajan geus ditiung, lamun misalna masih keneh kitu, minimal ditiungna geus dilaksanakeun ulah double. Dosa teh pagawean dosana dipigawe, ditiungna teu dilaksanakeun atau double kitu mah. Kai watimar rahimakumullah ibadah haji pun juga demikian, harus dilaksanakan. Nah, karena fokusnya pembahasan kita itu berkaitan dengan hukum-hukum yang terkandung di dalam ayat ini, maka Imam Muhammad Ali As-Sobuni merinci beberapa hukum. Yang pertama tentang hukum berbuat kriminal di tanah haram. Kan orang yang berbuat kriminal di tanah haram itu yang berbuat kriminal itu dia harus dihad, harus dihukum. Contoh yang membunuh dia harus dikisos. Ya kumaha lamun melaksanakannya di tanah haram. Apakah tetap harus dikisos padahal dilarang? Apakah dibiarkan saja nepikeun ka kaluar? Gitu. Dan bahasa ulamanya sapertos ekstradisinya. Para ulama bersepakat bahwasanya siapa yang berbuat kriminal di tanah haram maka dia akan terkena hukum kisos. Nah, Ustaz, padahal dina ayatna wa man dakhalahu kana aminan. Dan siapa yang masuk ke dalam Bakkah itu maka dia aman, terpelihara namanya, jiwanya, hartanya ataupun kehormatannya. Nah, tetapi kenapa disebut di sini dikatakan kisos boleh dilaksanakan? Nah, iwatibar rahimakumullah, siapa yang berbuat kriminal di tanah haram maka dia akan terkena hukum kisos, baik itu dalam perkara jiwa ataupun selainnya seperti harta. Sedangkan siapa yang berbuat kejahatan di selain tanah haram kemudian dia masuk ke tanah haram, maka yang paling roji adalah dia tetap terkena kisos sebagaimana hadis dari Ibnu Khattal, bunuhlah walaupun kalian melihatnya bergantung di tirai Ka'bah. Dia hadis Nabi yang mengatakan orang yang melakukan perbuatan pembunuhan terus kabur berlindung nepikeun ka di tirai tanah Ka'bah cenanya angger kudu dipaehan. Dia nandakan bahwa boleh melaksanakan had di tanah haram. Walaupun ada sahabat anu bapakna teh dipaehan terus we kabur nu maehanna teh ka Ka'bah, Masjidil Haram. Ditungguan eta mah ku soleh-solehna budakna kayak wabi ditungguan nepi ka irah ge mawa ka dipaehan. Tah nalika kaluar ternyata manehanana dipaehan. Dilaksanakeun hukum qisasna maksudna. Ditewak heula. Nah, kan itu teh kitu. Jadi hiji waktu mah jelema teh cicing di Ka'bah terus kan butuh makanan istilah namanya, butuh keluar, terkepung, terboikot, hiji waktu mah keluar sorangan, tah kitu. Jadi ku Allah Subhanahu wa taala sudah disebutkan. Tapi di dalam hadis ini jelas bahwa ada perintah untuk melakukan kisos walaupun dia itu bergantung di tirai Ka'bah. Juga hadis sesungguhnya tanah haram tidak menyelamatkan pelaku maksiat kabur dari perang atau kabur dari had. Di tanah haram itu tidak menyelamatkan mereka, tetap mereka itu harus dikisos karena tanah haram itu tidak menyelamatkan para pelaku itu.
Nah, Fatimah rahimakumullah, ini sebagaimana di dalam hadis yang tadi disebutkannya. Sedangkan yang disebutkan dengan tadi wamang dakholahu kana aminan itu, ini berkaitan dengan keterangan atau kejadian di masa yang lampau ketika di zaman jahiliyah. Yang kedua, Fatimah rahimakumullah, bagaimana hukum haji orang fakir dan hamba sahaya? Anu wajib haji teh saha? Nu mampu. Mun aya anu fakir terus ibadah haji, kayak geus beunghar haji deui tong. Maksudnya haji keur miskinna eta sah? Kunaon? Kan eta teu mampu fakir. Da parentana ge bagi orang yang mampu. Nah, ieu mah orang fakir kumaha? Hah? Mun fakir. Lamun fakirna teh di Mekah, contoh misalna teh nya dipangmayarkeun. Terus beunghar haji deui tong. Kunaon? Berarti salah lamun orang ibadah haji walaupun dalam keadaan fakir. Kan di dina ayat nanti wajiban haji itu bagi orang yang mampu. Ayeuna nu fakir kan teu mampu, tapi ibadah haji sah teu? Teu kedah diulang. Kunaon? Emang geus lain ibadah haji koboi deui ieu mah. Lebih riputi koboi. Jadi nepikeun ka babelaan di ditu teh teu bakal nanaon. Tuang teh bener-bener we neangan pamere kitu nya. Penginapan teu aya ngagoler di masjid, di pelataran kitu nya. Mandi di toilet umum sisiran. Tah nu kitu saha teu hajina? Kan wajibna ge mampu. Tuh, jadi salah we ngetikna jadi orang parkir. Astagfirullah. Orang fakir tidak wajib haji karena tidak adanya kemampuan. Akan tetapi apabila dia melaksanakan haji, gugur kewajibannya secara ijma. Jadi sepakat para ulama, nu fakir lamun ibadah haji, dia itu gugur kewajiban hajinya, sah gitu. Tidak perlu ibadah haji lagi kalau dia sudah kaya, kecuali kalau dia meniatkan sunat. Jadi sunat abi baheula keur miskin oge abi bisa haji, manya ayeuna keur beunghar teu. Nah, itu bakal itu diperbolehkan menjadi sunat. Ayeuna hamba sahaya, hamba sahaya wajib haji teu? Teu. Kan abdun mamlukun, dia itu terhalangi kewajibannya sebagaimana orang yang bebas karena kehamba sahayaannya. Hamba sahayaannya hanya ada keringanan untuk hamba sahaya itu. Tak aya hamba sahaya beunghar miskin, ngamatak jadi hamba sahaya ge lamun beunghar mah geus nebus maneh bebas setunya, berarti dia itu orang yang miskin. Tapi hiji waktu diizinan kudununganana. Kan orang hamba saya itu jangankan untuk ibadah haji, untuk ibadah-ibadah tertentu saja kalau tidak diizinkan oleh dununganana majikannya itu tidak boleh. Dan itu di dalam Islam juga tidak dipaksakan. Tetap wayahna. Dan memang kedudukannya pada waktu itu seperti barang dimiliki. Nah, terus saya kudu nungana teh geus bae sok diizinan ka ditu rek ibadah haji mah ibadah haji we. Terus hambasana teh merdeka. Tamarek nebus maneh aya nu ngabebaskeun atawa dilepaskeun kudu nunganana atawa semua sepakat bahwa perbudakan itu sudah dihilangkan. Jadi eta mah secara massal. Nah, baheula keur jadi hamba saya
pernah ibadah haji da diizinan ku dunungan terus ayeuna geus merdeka wajib ibadah haji deui teu meni alim rugal kunaon make teu wajib nah ieu teh mah rahimakumullah ini memang ada pendapat yang mengatakan ya sunnah harus mengulangi lagi karena dia itu sekarang dalam kedudukannya orang yang merdeka. Nah, tetapi kata para ulama ini sepakat dikiaskan pada orang yang fakir. Orang yang fakir pun tidak perlu haji lagi ketika dia sudah kaya. Maka hamba sahaya pun juga dia tidak wajib untuk ibadah haji lagi ketika dia sudah merdeka. Kecuali kalau mau ibadah haji yang sunnah. Yang ketiga, apakah mahram menemani seorang perempuan ketika haji itu merupakan syarat? Ya Bu, istri itu kan tidak boleh melakukan perjalanan 1 hari 1 malam kecuali beserta mahramnya. Ya, termasuk ibadah haji itu kan berpergian, maka dia tidak boleh berangkat kecuali bersama mahramnya. Iya kumaha ibadah haji teh wajib dia mampu tapi teu aya mahramna. Nah ieu teh jadi gugur kewajiban hajinya karena tidak ada mahram atau dia itu boleh melaksanakan haji tanpa mahram karena perintah ibadah haji lebih besar ketimbang larangan itu ada mahram. Nah gitunya. Maka kata para ulama disebutkan kewajiban untuk berhaji tidak gugur karena adanya larangan untuk pergi tanpa mahram. Dikersakeun ieu mah. Inditna sorangan eueuh saha tetap bisa boleh terjadi halangan. Karena ia bisa dilaksanakan dengan bersama perempuan yang baik atau bersama orang yang diberikan wakil untuk menjadi mahram. Dia lebih solutif nanya. Yang keempat, apa saja syarat wajib haji? 1. Beragama Islam. 2. Berakal. 3. Baligh. Tong nanyakeun jelema lain. Nah, kemudian yang 3 ini umum berlaku bagi setiap ibadah yang ada di dalam Islam. Salat yang agama Islam, berakal, wajib baligh. Nah, sedangkan mampu dan mahram bagi perempuan itu mah adalah kekhususan syarat bagi ibadah haji. Yang kelima, berapa kalikah wajib haji? Cukup 1 kali karena di dalam ayat tidak ada keterangan harus mengulanginya. Bahkan Rasul juga pernah ditanya, Rasul, afi kulli amin hiya wajibatun? Haji itu wajib tiap tahun tidak? Cek Rasul teh, lamun dikersakeun diwajibkeun oge bisa ngan bisi ngabeuratkeun ke anjeun. Nah, kusabab kitu tong siga Bani Israil ngabeuberat maneh ku nanyakeun anu teu bisa dipigawe. Wa ma amartukum bisyai'in fatu minhu mastata'tum wa ma nahaitukum anhu fada'uhu. Apa yang aku perintahkan laksanakan sekemampuan kalian dan apa yang aku larang tinggalkanlah. Terus alhamdulillah beres pembahasan tentang kewajiban haji di dalam Islam. Insyaallah ke urang lajengkeun pembahasan salajengna dina An-Nisa ayat ke 23 berkaitan dengan ta'adud poligami di dalam Islam. Nah, don't miss it. Kalau kalian ada Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.